Tah baraya, urang teh ayeuna mah ngurek deui heueuh. Ngurekna mah teu jauh di daerah Panjalu we lah nu deukeut heueuh. Sababna mah naon euy, lamun jauh-jauh teh ni sok asa ngemplad bal ari balikna euy. Leuheung deui lamun teu kapeutingan der dih ujung hujan nya peuting nya hujan atuh urang teh euy. Atuh ari balik ka imah teh urang teh sok rancucut jaba hulu sok rada rieut atuh euy. Ongkona mah pamajikan sok rada buat baeud geuningan ari lamun balik-balik peuting teh cenah, aduh si kasebelan eta cenah, meuni betah-betah teuing, sugan di dituna aya randa cenah. Atuh balik deui kana video, ayeuna urang geus meunangkeun liang ya, liangna mah super, pokona mah super badag, pokona mah teu nyaho eusina mah sede kumaha barayanya euy. Da ditingali tina tanagana mah lumayan ieu euy, tanagana mah rada badag gitu tah. Moal kurang ti 7 kilo 7 os pokona mah baraya euy. Wang pantau terus pokona mah nya, tingali ieu belutna nu kaluar segede kumaha, tingali baraya euy. Anjir. Apakah kalian melihat teman yang boncos? Di mana? Aku tidak melihatnya. Katakan lebih keras. Di mana? Aku tidak melihatnya. Katakan boncos, katakan boncos. Katakan lebih keras.